Aduh. Aduh. Pak, dari mana Sal? Latihan apa lu? Aduh. Tadi Pak. Boga bapak gejang pan. Itu ke boga di batur ke kamarin lagi teu mayar-mayar wae di mangcek teh. Lupa. Heuh kelam mangcek bayar bare. Ayeuna mah pisan. Lupa ayeuna tuh si itu tuh nguseup. Nah, sia nguseup wae atuh aya 13 duit mah ulah teh nguseup teuing segala-gala ka walungan wae nguseup mah. Laukan di walungan mah sepuguna balong aya laukan. Ai boga mah duitna. Bapak mah teu boga. Lu menta. Heuh naon kudu dibikeun atuh mun aya mah ku aing teu. Sok dibere. Entah bisa atuh kumaha atuh. Pan eueuh Faisal cek aing tagih juga tuh di mangcek. Lagi hese atuh nagih mah. Ulah. Wah cek aing teh usaha atuh kumaha carana sia teh usaha geura mah teman tanah ka kolot. Tuh usaha naon atuh? Naon, yang penting mah jadi duit nah geuning teh. Sana ulah eraan budak urang mah. Penting mah jadi duit. Naon we, gawe naon we, nu penting mah buburu kos batur mah buka duit teman tanah ka kolot. Tuh eta lah, sugan aya. Segala pisan yang musuh hayang we teu gablek. Nah lain guru atuh na sakaka guya-goyo pisan. Lain goya cungur luitna eueuh. Ih, ai sia nu puguna nguseup mah. Heuh arek ngan pan duit can aya ieu maneh. Ai bieu tas di mana? Di bapak aing minta duit eueuh cenah. Tapi kalah ngalilakeun sia mah. Ai eta plak jagong nu sageus karolat. Jagong. Nu bapak aing ding. Aha. Jual we atuh jagongna. Si nyarekan bapak aing lah. Cungureun. Ieu, head. Nyarekan sote mun kapanggihieun. Jaba ngala jagong mah moal aya tapakan, da teu dialajeng tangkalna. Amun kapanggiheun Nya bebeja we aya nu maling meureun kitu. heuh nya. Moal kanyahoan ding. Aing ngala jagong teh kumaha tuh? Tinggal dipeteskeun kitu tah. Atuh moal kanyahoan nya. Nya moal. Eueuh tapakna nya. Eueuh. Sabar ayeuna jagong ding. Aing ge kamari sama meulieuna teh. Goceng hiji mun teu salama. 5.000 hiji. Heeh. Mun asak, mun atah. Namun atah mah meureunana 4.000-an. Iya. Heeh. Cing. Babal loba sia ding. Heeh, loba ieu. Ing jeung ngusupna. Nya heeh atuh. Betah namanya. Heeh, siap. Geus ieu mah anjing. Lepas ding. Ngepas ieu mah. Marejeuna tuh. Cing. Pas ding. Ngepas. Ya, ameh tereh. Maneh kabelah ditu aing di dieu nya. Heeh. Heuh. Heeh, cik yo, maneh ulah mikir jual kasakeun ku aing. Channel mah aya anu sok nongkrong ieu, hareupeun setia. Aya kitu. Aya tenang. Heuh, atuh sok kalah. Ditampung pokona sabaraha kilo ge. Heuh ding, kalaan ding. Bener ieu mah. Ngerepas gitu. Aduh, ngepas pisan ieu mah. Geus ieu mah nguseup aing jeung si Oding. Pokona ku aing ditiketan, tiket sabaraha wae ieu mah. Sal geus menang loba. Acan ding. Hah? Acan ding. Ali lapisan sia cung. Ding. Tong sia eta. Ding. Loba-loba teuing kan. Moal kapanggieun ieu sia mapan eta mah ge. Kaciri teu eta na. Mau nyarekan. Nyarekan sote mun kapanggieun kehed. Ai teu kapanggieun namanya moal atuh. Ding. Aing ngasoak ding aing kieu mah. Asa keur maling aing mah. Moal sia mah. Ya aing ka ditu deui, ngaladeui aing. Sok sia eta ngaladeui sing loba. Heeh. Ami bisa nguseup sia aing karunya we ka maneh. Heeh ding. Bener aing boga balad teh tuh. Bener untung we. Aya maneh ding. Bapak aing ieu mah cilaka. Ngalah jagong aing. Kayak nasi saroding itu ngalah jagong aing kunyuk teh. Cicing sal. Aing can menang loba yeuh. Alaan we terus atuh. Sina kaloba.
sia ngalaan jagong aing kunyuk peda naon sia. Aing dititah ku Sia peda naon sia titaku siapa bel? si Isa bang. Sia kehead paribasa teh sia ngajak we bangun ka si Faisal. Si Isa saya. Mana si Isal kan si Isa si Isa? Sia kagorong jagong aing kan. Tadi mah aya di ditu tuh. Di mana sia lah sok ngarujatkeun wae sia sok ngajak Sal. we anak aing. Sia kunyuk. Ente bang. Maksudna naon ngalaan jagong aing? Si Isa Sia kunyuk, sia jual jagung cenah. Yang ngusep. Baba! Jaket! Batenya sia. Kunyuk ke sia teh ngajak we bangun ka si Faisal. Ai sia anjing namanya teh ngabejaan aya bapak sia. Cek aing ge naon bisa bapak aing, aku mah ngabeja anak. Goblok aing we pejet. Sia mah kumaha teh yuk menang tilu yuk. Ayo man. Jual ku sia cungur lah. Nah, Ken. Ding. Manguseup. Ayolah sugan waras ieu pakai tiket tilu euy.